Amin Pak Haji dikubur teh poek. Poek keur jelema anu mabok, caang keur jelema anu iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Ya tong nyinggung ka aing ji. Ceramah mah ceramah we ulah nyinggung. Ibu kumpul kumpul kumpul. Jagalah hati, jangan ada dengki. Jagalah hati, jangan ada siri. Jagalah hati, oh jangan ada dengki. Panggillah satpam untuk menjaga hati. Satpam di sini keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alus sora nasi haji, sora kiai mahal. Para hadirin rahimakumullah, anu aya dina hableh anu mulia mungguh Allah. Urang teh Islam hadirin. Ari Islam teh al Islamu mang salama muslimun nabi lisanihi wa yadihi. Islam teh nu saling salametkeun ku ucapanna jeung ku leungeunna. Amin. Amin Pak Haji, amin. Beres ya Pak Haji. Urang teh Islam. Ari Islam teh I na teh ingin, S na teh selamat, L na teh lanjutkan, A na teh ajaran. Ingin selamat lanjutkan ajaran Muhammad, ingin selamat lanjutkan ajaran Muhammad. Amin. Amin Pak Haji dikubur teh poek. Poek keur jelema anu mabok, caang keur jelema anu iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Ya tong nyinggung ka aing ji. Ceramah mah ceramah we ulah nyinggung peranakan aing ji. Aing mah dikubur poek rek mawa patromak merek Zeppelin aing ji. Ya aing ulah segala dikubur poek lah. Ada cuek we sia mah bari nyaplokan si Raru. Hakan teh kerek aing. Terus ji, nyerep ji terus ji. Urang teh Islam. Hah? Islam teh I na teh Isya, S na teh subuh, L na teh lohor, A na teh asar, M na teh maghrib. 5 waktu jalankeun kurang lamun urang hayang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kuat kos hati jeung Allah.